ternyata dengan 4F. 1 food, makanan. Nomor kedua adalah fashion, pakaian. Nomor ketilu adalah film. Nomor keopat finansial, perbankan. Opat eta lah nu bakal ngarusak, paksakeun. Mulai tina food, makanan-makanan, ti mimiti es bonbon, datang ke Supermi, datang ke berbagai makanan-makanan disisipan ku Kristen, ku Yahudi, make bahan-bahan kimia anu bakal ngadolkeun kana otak, anu bakal nurunkeun kana kadar kecerdasan otak, anu bakal kadituna manehna menikmati tentang makanan. Pongke ka Al-Quran, pongke ka kalam-kalam ulama, pongke ka akhirat melalui makanan. Ti orok kene Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Duluikeun ayat anu tadi dijelaskeun ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Ngadaru Allah maraneh kabeh ka pangeran maneh dengan syarat hiji tadarru' DP ka Gusti, 2 khufyah sasamaran bibisikan ulah gegeroa sir bae. Indahu sa'nyana Gusti Allah la yuhibbul mu'tadin, tersepen kanu ngaliwat-watas. Dilanjutkeun ku wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tama'a. Gusti Allah teh ngadamel bumi, menang Gusti Allah kade bumi teh ieu teh nu ngadamelna ulah pajar jajadian petet meureun. Cara paham Darwin dina tafsir ngajelaskeun bahwa bumi teh ieu mah jajadian we, cenah lain dadamelan Gusti. Aku manya apa itu sabodoh. Setelah Allah ngadamel bumi, didamelah anu bakal jadi penghunina. Selain daripada hewan-hewan daratan, hewan-hewan lautan, anu bakal paling dominan penghuni bumi ialah manusia. Timimiti Kangjeng Nabi Adam alaihi salam, anak baranakan datang ke Kangjeng Nabi Idris, tidinya anak baranakan Nuh datang ke Kangjeng Nabi Nuh. Di zaman Kangjeng Nabi Nuh geges bangkawarah makhluk teh geus loba nu teu nurut ka Allah jeung ka Rasulna, diberela siksa banjir, sesa tina banjir. Anak baranakan deui terus datang ka Kangjeng Nabi Sulaiman, datang ka Kangjeng Nabi Musa, datang ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, kuari urang di zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ngutus Rasul teh jangan beberes di muka bumi. Tatanan-tatanan kahirupan manusia teh supaya akur jeung anu nyieuna. Wallahu alam baheula di zaman Kangjeng Nabi Daud, zaman Kangjeng Nabi Sulaiman, di zaman Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, zaman Kangjeng Nabi Isa keun. Walaupun orang bisa ngerti, bisa nyaho melalui kitabna Zabur di zaman Kangjeng Nabi Daud.
Taurat di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, Injil di zaman Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, seluruhna kabeh nitah nauhidkeun ka Gusti Allah. 104 kitab nu diturunkeun ku Gusti Allah diperkecil nggak jadi 4 kitab samawi, Zabur, Taurat, Injil jeung Al-Quran. Lupa salia akur kabeh ge nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu sugandi dituna titah nyembah ka batu, sugandina Taurat titah nyembah teh ka Uzair teh aya. Sebab sugandina Injil titah nyembah ka Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Isa na sorangan kaget. Kabeh nitah ibadah jeung nyembah ka Khaliq alladzi khalaqas samawati wal ard, yakni Allah Subhanahu wa taala. Keur meujeuhna rusak tatanan-tatanan kahirupan, mabok, ambalaya, judi luar biasa, pembunuhan pohara. Pokona mah geus eueuh we peradaban-peradaban nu bagus teh harita. Lamun teu mabok teh teu ngeunaheun zaman jahiliyah. Jadi jelema teh parareing bae geus kararieu bae. Arareing jelema. Lamun magi awewe atuh geus bae cekel, porosotkeun, kececas ninggalkeun. Masyaallah, percis kos kotok. Ieu zaman jahiliyah. Ya Allah ya Rabbi, atuh nu gagah, nu sugih etalah nu menang. Tampung kunyana gagah aya di nyana, sugih aya di nyana, hayang awewe nu mana bae panggil, pake, piceun. Hukum peradaban disebut jahiliyah. Hukum mantap rimba ngaranna. Percis kos di leuweung bae. Mau jadi raja, nah sebabnya nu gagah turun ka gajah, sebab jana boga kagagahan. Tah hukum mana bae atuh nu gagah. Tah eta di zaman jahiliyah teh kos kitu, jadi hukum rimba nu dipake teh. Masyaallah pabeulit teh. Mata komplotan-komplotan. Nyieun lah kobilah-kobilah supaya engke lamun nyerang ka anu bisa menang. Yenlah kobilah anu eta teh timbul kobilah teh untuk memperbanyak manusia, memperbanyak pengikut, memperbanyak umat. Maksudnya ketika aya gontok-gontokan teh supaya menang. Dijieun lamun ku ari organisasi. Baheula mah kobilah bani anu. Supaya menang, mana nu paling loba ngibarkeun bendera paling luhur. Nyana anu sangat berkuasa, gagah aya di nyana, sugih aya di nyana, pengikut paling loba. Dek naon deui? Saha hayu coba nung bisa ngelehkeun aing? Dituluykeun ku urang kamari zaman kerajaan-kerajaan. Kos kari itu di zaman kerajaan-kerajaan memeh datang wali sanga. Kerajaan Majapahit, kerajaan Pajajaran, kerajaan kitu dan lain-lain sebagainya. Ngalobakeun pengikut jeung kagagahan, terus nyerang, cokot serang, kos kitulah jahiliyah. Teu nyahoeun ka pangeran nu asli. Di tengah-tengah kerusakan tatanan kehidupan manusia, hukum jeung peradaban, Allah Maha Kawasa ngutus seorang rasul nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dek ngarubah perjudian, permabukan, perzinahan, perzoliman, pembunuhan. Bayangkan ku urang, Kangjeng Nabi dengan tenang geus dipersiapkeun ku Gusti Allah mentalna jeung segala rupana. Gancang caritana Kangjeng Nabi boga julukan Al-Amin,
dengan kepiawaian Kangjeng Nabi, keramah tabahan Kangjeng Nabi. Henteu pernah Kangjeng Nabi ngajak gontok-gontokan, teu pernah Kangjeng Nabi ngajak riributan. Malah Kangjeng Nabi seringkali misahkeun jelema nu ribut. Seringkali Kangjeng Nabi ngadamekeun jelema nu pasini. Seringkali Kangjeng Nabi ngaislahkeun keributan-keributan baik individu perorangan maupun rombongan-rombongan Kangjeng Nabi. Tenarlah dengan julukan Al-Amin. Maka terus setelah 40 tahun Kangjeng Nabi turun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Diangkatlah Kangjeng Nabi jadi rasul. Mulai dakwah Kangjeng Nabi door to door. Lalauna dari pintu ke pintu bisik-bisikan. Tentu baik jelema nu narima nu henteu nu narima nu henteu. Tapi terus bae Kangjeng Nabi dakwah. Teu saeutik anu milu ka Kangjeng Nabi nu dianiaya. Geus puguh nu dibacok, geus puguh ditubles, geus puguh nu dipedang, geus puguh nu diseret, geus puguh anu di kitu dipentang di panon poe, ditindihan ku batu. Tetep bae katingali kategeran iman para sahabat. Allah kadenge ku telinga Kangjeng, ku cepil Kangjeng penganiayaan terhadap sahabat-sahabat anu arasub Islam. Kangjeng hanya bisa berdoa, cuma berdoa terus. Kangjeng Nabi dakwah. Berhasillah Kangjeng Nabi dakwah di Mekah. Karena Kangjeng Nabi saat etarek dibunuh, instruksi ti Gusti Allah hijrah Muhammad ka Madinah. Hijrahlah ka Madinah Kangjeng Nabi, dakwahlah di Madinah sampai aya peperangan jeung pihak Quraisy. Lantaran pihak Quraisy, pihak Abu Jahal, pihak Mekah henteu sadar, terus ngayakeun perlawanan ka Kangjeng Nabi. Jadilah perang Badar, jadilah perang Uhud, jadilah perang Hunain, jadilah berbagai peperangan. Alhasil selama 23 tahun Kangjeng Nabi dakwah, luar biasa hasilna. Sangat singkat dakwah Kangjeng. Di tengah-tengah jelema nu pinuh kebiadaban, tengah jelema anu radikal, jelema anu buat biadab, tapi Kangjeng Nabi bisa ngembangkeun Islam, ngembangkeun agama, mencuat langsung bersinar. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Engkaulah wahai Muhammad syamsun bagaikan matahari. Asal matahari geus terbit kabeh kacaangan. Urang nu jauh jeung Mekah, jauh jeung Madinah, kacaangan ku sinar makrifat Kangjeng Nabi, ku nubuwah Kangjeng Nabi, ku risalah Kangjeng Nabi. Caang hate urang nyaho ieu haram ieu halal, nyaho pangeran nu asli Allah, nyaho ieu mah Kristen agama anu kafir, Yahudi agama anu kafir, Konghucu anu kafir, Buddha, Kristen dan lain sebagainya kafir. Hiji be inna dina indallahil Islam. Anta syamsun, anta badrun. Engkau Muhammad bagaikan bulan purnama. Ketika bulan muncul, sacaan sejuk kabeh. Urang kasidaran ku sinar bulan Kangjeng Nabi, sejuk luar biasa, indah. Anta iksiru wa goli, percis kos kayu iksir. Lamun urang boga kayu iksir segede kieu bae dicekel ku urang hayang ngalengkah ka Mekah salengkah. Urang lamun boga kayu iksir kuari hayang ka mana, ka Banten, dia sakicep datang ka Banten. Mun urang boga kayu iksir ieu ka mana-mana urang hiberan, ieu iksir Kangjeng Nabi teh disarupakeun ka kayu iksir, anta iksiru. Masya Allah.
Di mana bae aya urang salam di dia assalamualaikum ya Rasulullah. Kanjeng Nabi mah lir teu beda jeung kayu iksir kadenge aya nu salam di belahan mana cerel aya di hareupeun alaikassalam. Masyaallah anta iksiru tah kayu iksir lain lalagaan. Nu mantak coba tapaan dihandapeun tangkal beringin supaya orang menang kayu iksir daripada menang kayu iksir katimpah buah beringin sia. Ngajongkeng bisa kababuku mios ya sing hade. Kanjeng Nabi wa anta iksiru wa ghali anta misbahus sudur. Eta lamun kurang dicarita-caritakeun secara global bapan eta mah tasbih ngarana anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur. Gusti mah cahaya di atas cahaya. Mun urang nyaritakeun cahaya kompor sakitu, boga cahaya lampu sakieu, Kanjeng Nabi di atas eta. Patromak Kanjeng Nabi di atas patromak. Mesuri Kanjeng Nabi di atas mesuri. Bulan Kanjeng Nabi di atas bulan. Matahari Kanjeng Nabi di atas matahari. Anta nurun fauqa nur. Cahaya di atas cahaya. Sapira panon poe cahayana bisa nyaangan dunia doang. Nu tadina remeng-remeng bisa kadeule sakadar urusan dunia. Selesai panon poe surup poek deui tapi Kanjeng Nabi cahayana fauqa nur. Ngaleuyan ti panon poe bisa nembus cahaya Kanjeng Nabi ke jero dada sorga bisa kadeule. Di mana cahaya Kanjeng Nabi geus asup ke jero dada urang cecet. Masya Allah senyum bidadari kadeuleu. Di handapna aya hunungan. Ya Allah ya Rabbi. Kebal-kebal ngagedean tah hunung. Orang kanker. Tama bidadari dunia tama. Kadeuleu nyulusup cahaya Kanjeng Nabi ka dieu. Quran kurang bisa dibaca bisa dihartikeun eta naon cahaya Kanjeng Nabi. Masya Allah karim. Urang bisa zikir tengah peuting aya cahaya Kanjeng Nabi. Urang bisa tahajud Allahu Akbar tengah peuting aya cahaya Kanjeng Nabian di dieu. Lamun dicabut cahaya Kanjeng Nabi, wah tuh nu biasa tahajud molor boro-boro tahajud subuh ke jam 7. Pas deuk Allahumma hdini aya anak turun deui ka handap. Anak ge nanya, "Enon tadi leungeun Pak, tadi ka luhur ka jadi ka handap." Loba omong. Tatanya bae teterembelan budak teh. Isin nya ka anak. Ai ka anak isin ai ka Allah henteu. Cahaya dicabut. Ketika cahaya Kanjeng Nabi asup ke jero dada, Masya Allah, muka Quran belaka baca, muka tafsir belaka baca, muka kitab janggotan ge kabaca bae. Aya cahaya Kanjeng Nabi di dieu. Ya Allah ya Rabbi. Cahaya Kanjeng Nabi muncar kana tarang, muncar kana mata, muncar kana ceuli, muncar teu bisa diganggu gugat sakali haram-haram, sakali halal-halal, sakali makruh-makruh, sakali sunah-sunah, sakali mubah-mubah. Cahaya Kanjeng Nabi mendominasi ke awak urang. Ketika cahaya Kanjeng Nabi aya di jero kalimpudan ku ari ku kepentingan. Ye di dieu ye. Cahayana aya ngan mendem. Cahaya Kanjeng Nabi bener jero. Nu aya di dieu Golkar. Jadi sungut ngomongkeunana lain cahaya Kanjeng Nabi Golkar. Nyana datang ka imana mah bertentangan ieu teh si kiai ge. Ngalamun bae bagi ngarokok godang garam. Godang garam we pegawe mah rokokna godang garam. Bari dada teas-teas saeutik teh. Aju dibeulumna ge mengkol saeutik euy. Nu ieu kabeulum ka ditu henteu. Nyana ge sial-sial sih rokok kunaon kieu? Cak rokok pugusian nu sial. Nyana ge diseug-seugikeun ku rokok. Lah nyalahkeun aing teh ieu teh dibeulum Gusti ya. Tanda nu mantak aing teu kabeulum belah dieu miring, nu ka dieu kabeulum ieu henteu, siana miring. Cak rokok tuh, rokok ge ngomong, lah nyalahkeun aing bolon sia. Cak rokok, ye.
ngalamunnya nage heuh jasa beneran aing salah ya ngana tuja demi mio lah demi bangunan lah demi majlis lah lu kos kitu diperjuangkeun cahaya Kangjeng Nabi na mendem di jero panu mantak bagaikan katak di dalam tempurung kumaha katak di dalam tempurung di jero batoknya na luluncatan dek bisa ka mana ja aya batok itu. Nah, ketika cahaya Kangjeng Nabi muncar batok eueuh, bangkong duk kemuana bae ngeluncat sakadaek bangkong. Wah, luluncatan. Duk ka mana bae. Sebab eueuh halang. Ketika bangkong dihalangan ku organisasi, ketika bangkong dihalangan ku partai, ketika bangkong dihalangan ku gorod-gorod, ketika bangkong kehalangan ku berbagai motivasi dan lain sebagainya, bangkong teh teu bisa luluncatan. Cau, bangkong, cau, hiji bangkong jadi bisa disebut cau, bangkong, kok, cau, kehalangan ku tempurung. Eta ku Kiai Golkar ge dibaca bagaikan kodok di dalam tempurung pugu sia. Ku jara dibaca eta jara ge sok seuri sorangan. Itu bisa luluncatan cek jadi ieu bangkong. Lantaran katutupan ku batok. Bloon ieu bangkongnya pugu nyanan bloon. Dibaca ku nyana. Tah eta teh kapan lain lalagaan teh mah. Bacaan urang kabehan bagaikan kodok di dalam tempurung teu bisa luluncatan kehalangan pugunyana kehalangan ku organisasi kehalangannya na ku partai kehalangan teu bisa jaritakeun hukum anu saluas-luasna tatadina haram barang asup ka Golkar haram ya eta tempurung kehalangan masyaallah atuh ku daek-daek teuing jajai kiai mah teu ngeunaheun kos kitu teh aya haram-haram bae eta bade dipake dek henteu halal-halal bae teh dipake dek henteu kunaon haju kredit jadi halal kunaon riba jadi halal kulantaran aya satu kepentingan eta kodok ancul-anculan di dinya teu bisa keluar ye maning dipencet habak teh bangkong. Kangjeng Nabi teh terus bae dakwah ngabeberes tatanan-tatanan kehidupan manusia melalui Al-Qur'anul Karim dek nyaritakeun naon aya Al-Qur'an tentang ubudiyah cukup dina Al-Qur'an tentang muamalah cukuplah Al-Qur'an tentang siasat tentang aya dina Al-Qur'an berbagai-bagai tentang budaya ya dina Al-Qur'anul Karim dek neangan naon dina Al-Qur'an Kangjeng dakwah dibere mukjizat Al-Qur'anul Karim. Alhamdulillah Masya Allah dengan waktu anu singkat nu tadina jelema nyembah ka berhala ka uza ka manat ku ari mah nyembahna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nu tadina awewe rurundayan buuk ka mana-mana bujal ka mana-mana ping-ping ka mana-mana turun ayat hijab jadi rarapi ku ari mah rambut awewe teh kadeuleu ku lalaki bujal kitu kene dada dan lain sebagainya rapi anu tadina mah ieu anak ngalawan ka kolot bisa dilecehkeun ku anak kalantaran aya Kangjeng Nabi aya tatanan Al-Qur'anul Karim aya adab-adaban anak ka kolot kitu keneh atasan ka bawahan ka atasan antara kitu pemimpin jeung rakyat jeung pemimpin aya adab-adaban anak Masya Allah rapi luar biasa. Kangjeng Nabi dakwah ngabilukeun peribadahan tatadina ka patung ka batu ka makhluk wari ka Allah anu tatadina muamalah teu beres cara jual beli cara pinjam meminjam dan lain sebagainya jol Kangjeng Nabi ditata sedemikian rupa rapi luar biasa. Urusan perpolitikan pemerintahan dipimpin ku seorang raja Sultan Khalifah
kabelah dieuna kumaha cek khalifah sebab khalifah teh henteu sewenang-wenang lantaran aya kitab Al-Qur'anul Karim ngalaksanakeun Al-Qur'anul Karim berangkat rapi luar biasa tentang budaya-budaya anu diakui ku Al-Qur'anul Karim dilanjutkeun rapi tentrem Mekah jadi tentrem Madinah jadi tentrem satu suara nyembah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala peribadahan imimiti syahadat salat kemudian zakat puasa haji lain lalagaan rapi ditata rukun iman amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala nyebar di timur tengah ka Yaman, ka Turki, ka Baghdad, Irak, ka Iran, ka Mesir, ka Yordan terus berambah ka dieu ka Asia kitu Pasifik terus datang ka dieu ka Malaysia terus ka Indonesia berangkatlah terus para aulia-aulia Allah memeh Malik Ibrahim Maulana Malik Ibrahim geus aya lantaran Syekh Maghribi geus dakwah Syekh Samsudin geus dakwah aya Nyi Siti Fatimah ge seorang sahabat eta teh geus dakwah bahkan cek sawareh sahabat cek sawareh tabiin dakwah ngan kakencengna di zaman para wali songo rapih tatanan-tatanan duta tadina tatanan-tatanan kemanusiaan termasuk peribadahan nu tadina nyembah ka makhluk wari jadi nyembah ka Allah Subhanahu wa taala pimpin ku Raden Patah Demak di dieu ku Syekh Syarif Hidayatullah Banten pimpin ku Syekh Maulana Hasanuddin jelema ngemprai kabeh ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala indung kanu jadi anak boga deudeuh anak ka indung menghormati ka bapa menghormati kitu kene aya hakul jar bapada tetangga ngabogaan hak aya hakus aya hakudin hak antara agama rapi ditata ku para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala aslina ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak karapihan eta kudu terus diperjuang numentak di dia turun ayat wala tufsidu fil ard ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi bada islahi hasabada direbe beres dirarapi bibasir rusuliku diutus para rasul belah dituna rasul terakhir diutus ku Gusti Allah Rasul Allah nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dirapihan ku Kangjeng Nabi tatanan-tatanan kehidupan manusia teh akidah-akidahna syariat dan lain sebagainya rapi ulah diganggu ulah dirusak anu tatadina jelema mararabok jadi henteu tatadina jelema silih bunuh jadi henteu tatadina urusan muamalah terapi jadi rapi tatadina urusan-urusan soal agama teu beres jadi beres tatanan eta lanjutkeun ulah sok dirusak nu matak aya larangan ti Gusti Allah wala tufsidu fil ard ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi dengan cara dirusak kumaha dirusak zahir mah tuh gunung ditebangan digalian tuh kayu ditebangan dibeakeun tuh laut dan lain sebagainya eta kerusakan-kerusakan teu sabaraha tabakos kitu bae naon lantaran aya kepentingan di Gunung Sindur, Gunung Beak, soteh jalain jang nyana jangsa, apan orang sepatan deknyen imah lamun batu jamal bisa matak Gunung Sindur kuari dibedulkeun jegudot dibawaan ke sepatan, dibawaan ka Rajeg, dibawaan ka kitu mana ka Cikupa ke Pasar Kemis ngawujud guari nu jadi musola jadi majelis salim deres sama jadi imah jadi macem-macem di Gunung Sindur nu mantak mun aya urang Gunung Sindur kudu ditangkep
terima kasih kamu orang Gunung Sindur kudu nuhun lantarannya na eta nu boga gunungna pasir di alaan baheula di Bitung di sedotan jalain jang nyana jang urang kabehan kajen kukumaha geja emang kebutuhan urang masalah sama kos kitu mah di Kalimantan wah di tebangan kayu di bawaan kuari ka Jakarta ka Tangerang ka Jawa Tengah ka Jawa Timur nu di bawaan nama aya 10% mah nu dijual aya 80% mah nu dijual lain dijual dipaling di bawaan ke luar negeri tapi cak batur ge tapi jelas sama urusan ada urusan pemerintah tahu Allah sama kayak hitung-hitungan ada di akhirat ai jana beukieun makan kos kitu atuh engke ge jana digadilan tuh nya urusan kos itu tapi nu paling bahaya wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ulah rek ngarusak aranjeun kabeh di muka bumi ieu dengan cara bisyirki ku syirik migawean kakasyirikan kamusikan wal ma'asi jeung berbagai permaksiatan bada islahiha sabada dibeberes ku Kangjeng Nabi ieu dunia ieu bumi ieu tatanan kahirupan manusia teges anggeus diberesan ku Kangjeng Nabi terakhir ayat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina rapihan usah ulah sak dirusak col aya nu nyieun kelenteng col aya nu nyieun gereja etalah perusak bumi sabada wajeng dapi luar biasa keras dakwah dirusak ku jelema nu nyieun kelenteng nu nyieun gereja nu nyieun pihara nu nyieun berbagai tempat-tempat kalacutan woi anu nyieun night club anu nyieun bar wow di Jakarta di Bandung Medan kota-kota besar Surabaya segala gang doli segala di Jakarta naon karena di Jakarta teh anu nu kuari eueuh teh nu para tertangan saksi apem teh naon karena tuh nyaho bae aja pendi mah sebabnya ada jadi satpamna meureun baheula ya Allah ya Robbi sabaraha gajihna si budak tuh kan eta nu ngarusak ternyata terus ke Tangerang di Tangerang ge lain lalagaan geus loba barbar geus kudu dicaritakeun komo di dinya matah di dinya belah ditu teh naon ngaranna belah ditu ulah ka Kajati heulana tuh nu di ditu tuh nu rame teh nu di tol ke belah katuhu naon ngaranna Tansia osok kadinya iya Karim Masya Allah jadi Jati kadinya aya terus dek di Jende di Bojong dek di Jende di nyata geus aya anu datang ka kaula jelema anu dek ngabangun minta izin ka kaula di dinya teh geus aya tanda tangan MUI tinggal kiai cenah aya nu tanda tangan mangkaning bulan puasa lamun kiai di dieu tanda tangan cenah bakal dibere duit wah lumayan ya cek urang jang lebaran mantep ya ndeh aing ka Garut tuh hese-hese ya nah sia sabaraha duit dik merena berapa mau kasih saya tanda tangan di situ hotel Bojong bakal Bojong hiji belah ditu belah raja hiji dia tuh langsung ka dieu ieu naon garang-garangna sia mah bukan nyaho pemborongna datang ka kau langsung ngobrol jeung kula kiai kalau kiai tanda tangan ini kan sudah ada tuh suatu kukula di dulu aya nyahon mentek kula nyarahon tokoh-tokoh masyarakat tanda tangan teh kula nyaho kiai nu tanda tangan MUI nyaho kula mentek geus kasal kadeuleu beungeutna sia eta asal kadeuleu sia nyaho bebeja ka kula tapi lamun kiai teh tanda tangan dia dikhawatirkeun ceknya wadah watar geuna sapila kurang tuh
Ente cenah ceukna besi demo. Nah, ai dikhawatirkeun mah aing dik demo kajen kukuhan ge. Siap, pokona mah golok gerasah lah. Ente cenah kieu aya sabaraha duit teu marena. Ayo tadi ngaluarkeun yana duit. Plok. Hitung sabaraha bendel eta. Hitung. Hitung 1 2 3 4 5 ayo 10 berarti kan 100 juta. Kukula didatangkeun tah duit aing tah. Kageteun nya sebab receh can dihitung. Hitung ku sia teh duit aing. Cek nya capek ngitung anggot gitu. Aing mantep tadi hitung receh. Aing ngagos mah kumaha bae atuh. Baliknya nanggeus. Entek awas lamun sampaikan ka terjadi awas sekolah diancam gos gitu. Awas, tungtung aing hirup keneh. Awas ya. Awas naon? Atuh dirinya deuleu tuh awas. Iya, wala tufsidu fil ardi. Ditanya ku kula Bapak agamanya apa? Saya Islam cek jana. Aslinya Jawa aslinya Pak. Kok Bapak mau sih ini ngebangun-bangun? Iya, saya kan cuma sekedar usaha Pak Kiai. Jadi kan ada borogan sekian itu urusan kesana aja. Waktu saya cuma sekedar usaha. Iya deh, budak. Kumaha ya dah sebodoh atus ya. Penting mah kurang wala tufsidu fil ardi ba'da islah. Iya, sing hade. Pagawean syirik, pagawean maksiat. Ulah ditimbulkan lantaran geus rapi ku Kangjeng Nabi dibangun. Setelah dirapi-rapi ku Kangjeng Nabi nitipkeun ka sahabat. Sahabat titipkeun ka tabiin, tabiin nitipkeun ka asbat tabiin. Titip datang ka Wali Songo. Di Wali Songo titip datang ka kiai nu arayeuna. Ye Al-Qur'an titip sing hade laksanakeun. Ye tafsir. Ya, kalam-kalam ulama di berbagai mazhab sing ada titip ya laksanakeun di negara Indonesia nu mayoritas Islam sing ada wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ulah rek ngarusak anjeun sabada tatanan-tatanan negara geus dirapihan nu baheula ku Kangjeng kadieuna ku para wali Allah Subhanahu wa taala. Ulah dirusak dengan cara nimbulkan persyirikan, nimbulkan permaksiatan. Kade, awas sing hade. Lamun kurang dikodok wala tufsidu latelanahi tufsidu tepil mudore. Berarti di dieu teh aya nahi, nahyu eta adalah sebagaimana di dieu urusanana urusan pasad. Tentang pasadan ulah ditimbulkan larangan kudu dijaga ayat sabaraha tinggal kurang ditingali dina syariat agama Islam sabaraha eta anu dilarang teu meunang ditimbulkan karusakan teh ti dieu di deuleu aya manu wal manu min idkhalil mahiyah ay mahiyatil ifsad yaktadil man'a min jami'i anwa'ihi. Man'u di dia penyegahan ngasupkeun mahiyah teh hakikat jati diri karusakan. Nah ikido cek usul fikih nerapkeun yakni ngajurung kana nyegah seluruh tina karusakan. Jadi ku bahasa eta teh eueuh anu ditolelir hiji bae sugan taya wabe rusak ulah ditimbulkeun. Rusak nu mana? Hiji ifsadin nufus ngarusak awak pembunuhan. Dua ifsadil mal ngarusak harta dicopet, digarong, digasir dan lain sebagainya. Tilu ifsadil ansab turunan dengan perzinahan. Opat ifsadil ukul akal dengan cara mabuk, dengan cara ekstasi dan lain sebagainya. 5
ifsad kitu adian agama. 5 ialah Kangjeng Nabi ngalarang dirusak. Hiji ifsadun nupus awak anu tatadina di zaman jahiliyah pembunuhan terjadi teu meunang salah saeutik dengan turuna Kangjeng Nabi diislahkeun ku Kangjeng Nabi dirapihan ulah sok ngabunuh lantaran walil qisasi hayatu ya ulil alba buluh deui tampiling deui motong-potong deui rusak deui mantak ulah ifsadin lupus sebab kabelah dituna aya qisas. Nomor kedua ifsadul mal harta ulah diganggu gugat. Urang ngageser harta sajengkal bae bakal dikongkorongkeun ke di akhirat. Patani ngageseran ge galengan saeutik di akhirat bakal dikongkorongkeun 7 lapis bumi. Samarukan kumaha kuari bangeunah ngalegaan sameter 2 meter. Naon hartina komo tambah datang ka ratusan meter. Rasa ngeunah kuari ieu boga sawah teh 1000 meter digeser ka belah deui jadi 1500 dijual bisa bae harga sameterna 1 juta lamun kitu 1000 meter harga 1 juta cepet wajib pede suara cepet bodoh aing nganengel kasugih teu bisa ngitung tuh tambahan kuari tambahan ku geseran 500 jadi 1500 kali 1 juta cepet tetep hese 1500 meter kali 1 juta berapa? Saem bener teh henteu budak aing bisi salah bae teh budak ngomong anu tadina saem jadi saem setengah kan di dunia mah nya bisa muyah maeh taruhlah meuli mobil bisa jadi meuli Lexus misalna atau meuli Fortuner misalna bisa meuli Kijang tambah jeung imah hahaha pae sia dikongkorongkeun ka sia mangkaning lain 1 meter 2 meter 7 lapis langit kali 500 meter jehey emang kumaha kuari sakadar menikmati Fortuner belah dituna menikmati Lexus atau baby Ben meureunnyana miliaran mah atau aku ari mah boga mobil anu okos eta teh anu kitu teh naon ngaranna tah naon ngaranna nu mobil perang teh perang lain naon lain meuli Hammer lah nyana dan lain sebagainya ngeunah bae ku hari hayo sia di akhirat sia ku Allah geus disiapkeun tadeuh dikongkorongkeun ka nyana ayo sia lurah kongkorongkeun ka lurah aduh cak lurah teh nya berat ya aing masyarakat dikongkorongkeun ya Allah ya Rabbi eta aya Ki Haji deui nyeser masyaallah macul-macul teh saeutik wae sajengkal mata sajengkal doang tetep dikongkorongkeun bae aduh eta budak Ci Haji teu meunang cupat-copet cukat cokot dan lain sebagainya ngarusak harta. 2 ifsadul mal. Nomor katilu ifsadul kitu ansab turunan mantap kudu dijaga ge kuari urang lamun nyaritakeun di Indonesia geus hese jasa nyaritakeunana kamari ieu mah keur kuraletik masih keneh itu perzinahan teh ngan saukur di kota besar kuari barang loba kontrakan di urang masyaallah hese nyaritakeunana geus hampir kabeh sih henteu beureun mun dipresentasekeun nu zina jeung teu zina loba anu zina ndek kumaha atuh matak tinggal nunggu azab bae loba anu kakula cerik kunaon cerik mbak ini cina saya hamil atuh hamil si nangis yang enggak ada bapaknya emang kemana bapaknya mati tak apa bukan maksudnya enggak mau tanggung jawab terus kesini nangis mau apa siapa yang mau nerusin siap dibawa baik ke pondok gitu ya kayak gitu kos gitulah dibawa ke dia tuh ceknya mah meureun coba tuh tolong santri mah seorang dia goblok meureun santri aing diteruskeun burung coba eta naon geus teh isin ban kuari mah awewe ke imah araramil anu 5 bulan nu 6 bulan careurik
nyana cek nyana nu tanggung jawabna dek dikumahakeun aju kumaha tuh jawabna kos kitu aju kumaha geus baca-baca gula sok lalagaan we kos kitu ieu lah sapira jeung jelema kos kitu nah ieu pohara ansab turunan geus dirusak ku nyana engke eta tepuguh binna pan bin saha pan aya turunan mah bin anu cara Imam Ghazali Muhammad bin Al-Ghazali kan geunah Muhammad bin Abdullah bin Idrus dumantak masyaallah Kangjeng Nabi mah pan itu naon karangarana sanajan di zaman jahiliyah tapi Kangjeng Nabi mah aman tina persidahan zaman jahiliyah tuh ieu zaman kuari di karomah binna teu puguh bin saha binti saha kuari geus lain lalagaan loba jasa kiai cenah kula keur nikah jeung ibuna ieu harita geus hamil 2 bulan kukula ditikah tah ieu kumaha cenah anakna ieu sedengkeun awe anu ngawalian lain saurang lain 2 urang kiai kula bakeur kawin jeung ibuna ieu jeung emakna ieu budak kula eta ibuna geus hamil cenah sabaraha 4 bulan dihamilan ku sakukula tangkorak sia meureunana lain saeutik jasa geus ku sebab kalobaan teh jadi kula ge malik naon kitu ngaranna malik deuk utah deui buloba jasa ieu mah ya Allah ya Rabbi sekitar Pasar Kemis sekitar Cikupa sekitar Sepatan geus abbalaya ieu nu kudu dijaga sing hade turunan tuh stilu nomor kaopat akal ndeu kumaha tuh akal kuari dirarusak kuari di SD keneh geus mabok SMP keneh geus mabok SMA mah komo nu kuari kitu di universitas mahasiswa mararabok eta kapan bakal jadi calon pemimpin negara urang kuarina dimimitian ku mabok nu mata ketika jadi DPR teh eta teh DPR mararabok ketika jadi bupati jadi gubernur mabok ketika jadi presiden kokoloyongan mabok deuk kumaha jehehe jak kuarina ge kos kieu nu mantak Amerika deuk karusak Indonesia sangat sulit luar biasa diakui kesulitan untuk merusak tatanan Indonesia teh lain lalagaan hasil Amerika ge nyana geus musyawarah deui jeung syaitonir rajim hese ieu deuk karusak Indonesia teh hese ya ternyata dengan 4F 1 food makanan nomor kedua adalah fashion pakaian nomor ketilu adalah film nomor kaopat finansial perbankan opat pe eta lah nu bakal ngarusak paksakeun mulai tina food makanan ti mimiti es bonbon datang ke Supermi datang ke berbagai makanan disisipan ku Kristen ku Yahudi make bahan-bahan kimia anu bakal ngadolkeun kana otak anu bakal nurunkeun kana kadar kecerdasan otak anu bakal kadituna manehna menikmati tentang makanan pongke ka Al-Quran pongke ka kalam-kalam ulama pongke ka akhirat melalui makanan ti orok kene geus dibere makanan mah baheula mah pan urang keur leutik makanan teh menang nyokoti kebon cau dicokot haji cau terus dipanaskeun teh di naon ngaranna disepan terus ku emakna dikerokan make sendok didaharkeun ka urang asli kan cau menang ti kebon ya Allah ya Rabb kuari geus titah nyusuan ku sorangan ge geus embung geus aya kuari mah lantaran geus teu butuhkeun ASI kuari mah geus teu butuhkeun susu ibu teu butuh geus aya kuari mah geus neuk make susu naon aya neuk make susu embe aya neuk make susu onta aya neuk make susu sapi aya susu kebo ge aya matak gede tetejeh bae sebab tadina make susu sapi atuh jadi geus gedena kos sapi nyurudug bae iya putar nomor kahiji teu karasakan ku urang dirusak emang lalain lalagaan eta pajar lalagaan lain bebeneran eta teh meunang musyawarahnya nomor kedua fashion pakaian nu baheula mah pakaian teh atuh nang produksi urang
asli menang urang anu ditimbulkeun tuh di mana di Palembang make kotrek tenunan gitu asli daerah. Nah manual kemudian atuh di Jawa gitu kene terus ke NTB hasilnya kan bagus serang melalui Jepang serang melalui arang asing dibuatlah sedemikian rupa geus babahana make kimia ditambah deui ku ari potongan-potonganana terus diedar-edar ke jelema di kabongbroy ku eta. Nomor katilu, nomor kedua, nomor katiluna film. Baheula mah film teh kudu ka gedung film. Terus diayakeun TV film ditayangkeun di TV ku hari mah di HP. Unggal detik. Anak geus kieu bae anak kotek mana ngagerokeun. Dewi. Kotek. Dewi ka dieu sakedeung. Kotek. Geus maraheun mana. Sia kenaon. Ieu mata di deuleu. Ih, eta mah susu. Heueuh mah, coba mana le tolong teu mana deui. Goblok pan tadi mah marah. Bari babarengan. Ih, tayangan naon eta mah. Bareng film. Geus kuari mah dibawa ku budak SD terus film ka mamana iraha hayangna terus bae. Aya nu emakna geus dibonggolan bae titah meuli pulsa. Uih, budak kajian teuing teu dahar mah asal meuli pulsa cak kana teh. Blon teh. Ayo coba kuari. Ayo coba ku sia rasakeun kuari. 10 tahun ka hareup bakal pikumahaeun ieu kakara kuari. Ambal aya geus kos kieu tatanan. Nu mantak cek Gus Dur belum siap sebetulnya Indonesia belum siap untuk menyikapi era globalisasi. Gus Dur dah ngomong lain can siap naon soal kabeuli mah kabeuli tapi siap untuk mental bangsa Indonesia. Nah, tingkatkan kuari atuh pondok pesantren, tingkatkan atuh kuari pengajian, ditingkatkan. Lantaran kiai nage resep dalam film. Atuh aya aturan ceramah mawa HP pan kiai nage. Saudara-saudara, mohon maaf. Oh iya, saudara-saudara sekalian, oh mohon maaf. Mending digantung kiai kos gitu. Saya ngaji apa dengan HP sih gantung habak. Engke mah mun aya Ki Podoli keur ceramah ngah HP gantung. Atuh naon? Keur ngaji HP, keur ngaji. Ya Allah ya Rabbi. Atuh wayahna bae kiai. Aya nu ngaji mingguan ge make HP bae tolol teh kiai. Keur ngaji ge. Oh iya. Entar sebentar lagi. Oh iya, setengah jam lagi lah. Oh iya. Ayo. Kiai bolon itu mah kiai. Atuh aya na bae kiai, hai HP, ku aing sia ditenden heula. Selama 2 jam aing dek ngaji, ulah gaganggu aing sia. Nya kecuali aing mah ngaganggu sia. Iya geus merajalela ka kiai-kiai keur ceramah nga HP. Geus puguh di kantor mah atuh keur musyawarah nga HP, geus kitu keur ngaji nga HP keur salat. Keur salat HP di dieu. Nya julek-julek usah sai aja gitu. Blon. Eta kiaina tuh komo santrina. Gusti Allah deuk wahaya. Makanan, pakaian, kemudian atuh ayeuna mah kitu ngarusak teh setelah makan film. Nu ngarusak akal kuari dengan berbagai mabok atuh kuari mah jadi proyek di Indonesia. Ya Allah ya Rabbi, urang ngadenge keluar ti luar negeri datang ke Indonesia, ti Palembang datang di mana jadi proyek atuh ayeuna mah. Ganja ti Aceh kirim, emang eta ganja sakumaha dikirimna ti Aceh ka dieu sakontainer, emang sabaraha gitu. Beunang ku polisi di naon karang-karana di Bakahuni beunang tayang nu beunang nama 10 kilo tah nu di jero bego eta mah nu beunangna 10 kilo nu ieu mah lulus ka ditu eta mah supaya kadeuleu bae bahwa di Indonesia aya hukum kana mah aing teu nyaho meureunana lulus ka ditu nu 10 kilo lah nu dipermasalahkeun tong-teng nu 10 kilo ge dijual deui ku jaga.
nu mantak di jero negara Indonesia aya negara siluman. Aya negara di atas negara di Indonesia, emang kumaha gitu. Lamun lain polisi anu ngamankeun anak, lamun lain abri nu ngamankeun anak, lamun lain panglima nu ngamalkeun anak, nu ngamankeun anak atuh moal aman. Tapi kan aman, bukti nyata na ku ari mararabok ka urang lembur, geus pugu gele ganja minuman dan lain sebagainya, kaluar ti luar negeri asup ka urang, kah katangkep semu bener kadoleuna nu lulus teh sabaraha. Iyalah aya negara di jero negara. Nu mantak wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, make tatanan demokrasi sampai kiamat kos kieu bae kajen kumaha ge. Sebab naon? Bisa nyieun negara siluman di jero negara. Hukum dengan kadeleuna doang. Bukti nyata teh balaya. Mun kukula dicaritakeun di Palembang emang kumaha? Mun kukula dicaritakeun di Aceh emang kumaha? Bisa disebutkan Serambi Mekah, tapi jerona kebok-borokan Aceh emang kumaha. Ye kiai cenah ulah sok sambarangan, aing mah teu sambarangan deung aing mah nyaho jasa. Engke heula cenah kiai kumaha, teu kumaha aing mah di Palembang ge nyaho jasa. Ye, emang kiai pernah ka ditu? Ulah omong pokona sia mah aing mah nyaho bae pokona. Henteu eta cenah kiai nyahona ti mana sih sok aya nyaho bae hayu bareng jeung aing ka ditu. Aju kiai ka ditu jeung polisi. Aja polisina atuh polisina ge nu sok meuli eta. Emang aya sia mah sayakeun beungeut sia poin sia. Iya mah supaya nyaho sing hade anak urang maksudna. Sebab naon aya pelindungna di Indonesia. Nu mantak ganja ambalaya kuari, nu mantak gele ganja ambalaya, ekstasi ambalaya, magadon ambalaya, dumon yahrib ambalaya dan BK ambalaya. Emang kumaha lamun henteu diamankeun ku seorang ku pengaman atuh moal bisa, tapi kan aman ternyata. Masalah dari proyek nu mantak ge polisi aya pagawean dibuatlah sedemikian rupa proyek polisi. Akal bangsa Indonesia 10 tahun 20 tahun ke hareup nu kuari SD marabok, SMP marabok, SMA marabok, mahasiswa marabok deuk saha nu nyekel negara. Mun baheula urang ngadenge Bung Karno ketika manehanana endek kitu merdekakeun Indonesia, babaturanana ti Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, wabeh kiai. Geus puguh para politisi di luhur babaturannyana, mahasiswa babaturannyana di ITB. Kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, di Cianjur, di Sukabumi, di Tangerang, di Serang, Pandeglang, kabeh babaturan Bung Karno. Kan geunaheun urang ngadukung Bung Karno na. Ceramah di Bitung kadedengekeun bae, ceramah di Rangkas Bitung kadedengekeun, ceramah di Pandeglang kadedengekeun. Bung Karno teh lain jelema leutik, ngeunaheun urang tatanan keagamaana, ngeunaheun jasa. Bung Karno tambah kuari ku Soeharto minim agama ngan nama boga kitu kalaluasaan hate istimewa bisa ngabangun sekian periode luar biasa ngan agama nama minim. Ketika naik deui ku Gus Dur terasa adem, agama bangun deuk naik ngan haju lengser. Dilanjutkan deui ku Megawati 0% perasaan urang mengerjatakeun agamana da nagarana mah kitu-kitu keneh dicekel ku sasageja demokrasi mah atuh urusanna kitu-kitu keneh. Tapi ketika nyeritakeun agamana minim pas nu kuari tuh sia tanu ngomong aing mah henteu, aing mah ngan kikituan doang. Mana kade ndek kumaha coba jangan supkeun kancing ge salah imahnya nama ge dek kumaha deui ya. Tapi tetap ieu negara urang tetap jana presiden urang walaupun wallahu a'lam kuat atawa henteu wallahu a'lam. Lantaran urang mah henteu caritakeun tentang politik di luhur. Sanajan kula nyaho moal waka dibejakeun kuari kenyataanana bae sabaraha pabrik anu geus tutup, sabaraha pabrik anu endek dirampingkeun, sabaraha pabrik anu geus siap-siap untuk gulung tikar. Berarti kan kestabil kan.
Nah, geus aya nu laporan ka kula bebeja. Waalaikumsalam. Kemana Mas? Saya pulang kampung Kiai. Kenapa? Pabrik saya gulung tikar. Oh iya udah tuh. Berapa banyak? Ada 400 mah katanya. Geus aya nu bebeja ka kula hiji tambah gulung tikar kurang modal meureun tah mah. Ya deui can kebal deui meme haol. Geus bebeja deui ka kula habis haol mah saya mungkin enggak bisa ngaji lagi Kiai. Kenapa? Pabrik saya katanya tutup Kiai. Kenapa? Enggak tahu lah tuh pabrik tutup. Berapa banyak gitu? Ada kali 1000 mah. Loba amat. Terus kabelah dina makin belah dina. Kula seuri bae. Insyaallah ala kadar perjalanan perpolitikan di luhur kula nya insyaallah ngan moal waka dibejakeun. Moal waka keur mubujuna dahsyat-dahsyatna ayeuna. Wuy. Keur mubujuna. Wallahu a'lam. Nah, Prabowo geus dipanggil geus 3 kali pertemuan Prabowo. Kemudian atuh ayeuna berbagai pertemuan organisasi di luhur geus mulai, organisasi Islam geus mulai diperkuat. Kamari Rebo di Yogyakarta mengarah engke ka Jakarta. Kan keputusanna tetep bae engke aya ti para ulama-ulama. Mantak kula ge rada kaondang saeuti. Ieu beuki kaondang. Ulah kaget atuh sia. Nge kaondang ge pelebah mana jeung deuk naon heulanan. Sia mah haju kaget bae. Kaondang teh buat teuin menteri pae hayang nyalateun. Tapi nu jelas wak seperti kos gitulah. Geus aya hawar tah. Nah, eta mah urusan demokrasi mah tugas kitu bae. Nah, ieu aya negara di jero negara siluman. Ulah dikira di Indonesia satungtung negara demokrasi kieu bae. Aju kiai hayang ngarobah, aing mah teu deuk ngarobah, nu jelas make Al-Qur'an wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Nagarana deuk bentuk negara naon bae lamun sia ngalaksanakeun sesuai jeung aturan Al-Qur'an adem, ulah rek ngarusak di muka bumi dengan persyirikan, dengan permaksiatan. Sabada tatanan bumi ieu manusiana diberesan ku Kangjeng Nabi. Ulah sok dirusak ya tah 5 tadi sing hade ulah dirusak. 1 awak ulah dirusak sampai pembunuhan. 2 harta ifsadul mal. 3 ifsadul ansab turunan. 4 ifsadul ukul akal. 5 agama. Ulah dirusak agama teh beunang Kangjeng Nabi perang dahsyat Badar, Uhud dan lain sebagainya. Urang tinggal neruskeun. Karena loba loyalitas di Indonesia teh muncul lah sampai agama nu aya di Indonesia lalu asa non muslim minoritas tapi nya bisa tolak cangkeng mayoritas Islam tapi seakan urang namu di negara urang sorangan. Kunaon eta? Ku sebab leluhur urangna nu nyekel negarana ti mimiti lurahna datang ka camatna bupatina gubernurna terus sampai ka luhurna henteu boga agama anu kuat sehingga agama teh dianggap mainan ku nyana pek bae neus kitu mah kula sakadar nyaritakeun seperti kos kitulah di Indonesia da buktina ketika urang boga masalah tentang agama minta urang perlindungan nu ngalindungi. Berarti kan kesulitan di orang mayoritas Islam tapi orang jadi tamu di negara orang ngan keur carita mangga bae deuk kos kitu mah pek bae ngan sia ge bakal pae presiden bakal pae gubernur modar bupati koit camat mah pararae ieu ge caritakeun emang kiai moal pae aju aing ge pae sarua ngan aing mah pae teh geus siap jasa aja aing mah. Emang siap gitu? Atuh siap aing mah. Salat osok, puasa terus, baca Quran sekali-sekali osok. Je, atuh aing mah siap. Ketika kapanggih jeung malakal maut, bae, ya bae lah. Iya, cek malakal maut emang siap teh? Siap. Emang kunaon? Atuh geus rindu ka Gusti Allah. Bae, mantep biasa. Sebab naon? Ya atuh aya pertanggungjawabanana, fikihna, akidahna dan lain sebagainya. Deuk kumaha aja emang sapopoe ku urang diaji. Ketika pae atuh tinggal nyanggakeun ka Gusti Allah Gusti jatita salat geus puasa geus kaji geus eta cenah kurang husu atuh husuon amlah Gusti ampura bae kurang husu sautak saeutik mah tuh tah nyana pan korupsi aya di nyana ayo ngabangun gereja aya di nyana tanda tanganna ayo deuk kumaha situ kazaliman aya di nyana ayo sia gara menghadap Allah
mun teu digencet sia ji aing mah teu kukumaha los negara aja lain negara sia negara urang kabehan turun temurun haju sia zalim rasakeun sanggeus modal sia sakitu doang aing mah jeuh cek di dia lagi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ulah rek ngarusak karanjeun kabeh di muka bumi dengan berbagai persyirikan jeung permaksiatan nu matak sekuat tenaga urang larang ketika aya persyirikan jeung permaksiatan wayahna di lingkungan lembur urang teh urang papada peduli ketika aya nu mabok wayahna tepak ketika aya nu judi wayahna tepak ketika aya anu nanggap orkes wayahna urang datangan deuleu lamun biduana rada bagus atuh terus antepkeun ku urang lamun biduana nya hideungnya jore nya sorana jore maning turunkeun acenah kitu amat nu bagus tu jore eta adalah permaksiatan mun bisa ku urang rada dinasehatan ieu geus rapi meunang Kangjeng Nabi ba'da islahi wad'u khaufan wa tama'a waduh jeung ente ngadua ranjeun nyebut ka Gusti Allah ka pangeran doa ka Gusti Allah di samping tadi dua syarat tadarru wa khufyah ditambah deui khaufa wa tama'a nomor kahiji kudu aya sieun ka Gusti Allah tina siksa Allah nu ngabangkitkeun semangat urang ibadah lantaran aya neraka timbul ti sanubari urang mun aing teu salat asana ka neraka jadi motivasi neraka mulailah urang ngadoa ka Gusti jauhkeun abdi tina neraka Allahumma ajirni minan nar ya Allah ajirni minan nar eta motivasi ka khaufan sieun tina siksa Allah lantaran karasa kurang kapetelan ku seuneu rokok bae ge mane jajale penganan komo meureunanan seuneu itu khaufan sieun ka siksa Allah jadi pembangkit semangat ibadah ka Gusti Allah makin mantap orang coba ingin ngaji asieun ka neraka khaufan wa tama jeung aya harepan deui nu salat bakal dibere senyum ge bidadari kajeun teu numpakan ge asal dibere senyum mah cukup ku senyum doang ge kadang lalu urang numpakan bidadari ku senyum da ge we cak aja penis sejuk hatiku ku senyum doang geus kajeun cak aja penis aing teu kudu ka sorga teu kudu numpakan sia aing mah di lawang sorga kieu dibere senyum bae geus ngeunaheun jasa geus ninggiuhan di tangkal kayu bae di dieu geus hareupeun sorga aya tangkal kayu asal liwat senyum bidadari asal liwat senyum bidadari geus cukup aing mah geus kos kitu bae geus sekudu sare jeung sia aing mah senyum bae pan urang mun neuleuh awewe geulis ku senyum da aduh masyaallah matahari yang terik ketika aku melihat senyummu teduh rasanya waduh tuh caknya ada gombal cenah ya Allah ya Rabbi atuh komo bidadari gas bidadari geus teu kudu kumaha asal liwat senyum geus cukup engke ge nyana ge rinduan ieu ka urang ceuk bidadari Gusti ieu eta saha abdi asal liwat jana senyum kula senyum asal liwat jana senyum kumaha mun kula diajak kan kitu pagi. Nah, orang aing ngajak mah gengsi. Di surga kita tetep aya gengsi kan. Tapi lamun diajak lakunya sini. Cak bidadari aku dipersediakan oleh Allah untukmu. Silahkan nikmati tubuhku. Waduh. Siapa masuk ke mana bae. Ieu keur nyarita tomaa, ieu mah maksudna ieu. Aya pembangkit listrik ieu. Tomaa ieu maksudna aya kahayang urang lamun tadi semangat juang ibadah urang lantaran sieun ka neraka rempan aing lamun teu ibadah beusi ka neraka khaufan kuari toman min rahmati deuh lamun aing teu ibadah atuh moal meunang aing tuh surga jeung bidadarina wa aing kuari mah deuk ibadah ka Gusti Allah dengan harapan hayang bidadari di surga Allah
tuh kan jadi semangat orang nu mantap kudu saimbang khaufan jeung tomaan teh cek bahasa dina tasawuf mah antara khauf jeung roja lir teu beda jeung manuk jangjangan jangjang manuk nu aya di manuk ketika stabil dua jangjang nyada bisa hiberan ka mana bae kitu keneh urang di jero hate urang aya khauf jeung roja yakni toma seimbang antara khauf jeung roja jeung toma urang bisa ibadah dengan mantap ka Gusti Allah salat Allahu akbar di jero hate urang aya khauf jeung aya toma ketika ditanya kunaon zaman salat nu mantap salat sieun ka neraka kunaon sieun mantap salat bae hayang ka sorga sieun ka neraka jeung hayang ka sorga sarua 50% etalah ibadah anu handap ibadah nu teka ibadah jelema bersyariat mah kos kitu bae mun ditanya ieu papais aya naonan oh ieu mah aya cauan oh cau sadegeun urang hobi ka cau di dahar ku urang sia keuna teu ngadahar papais bunga mah teu resep ka cau emang unti tah aya ieu make unti tah oh ieu unti nyana ngadahar unti sia teu ngadahar emang udah aing mah cau henteu unti henteu emang resep kana naon aing mah resep teh ka jerona lamun aya ieu anta naon ngaranna anu amis teh susu mun aya susuan jerona ieu aya teh susuan roti di masuk di dahar gunyana disesuaikeun jeung kahayang-kahayang eta kan ngaranna orok nu kos kitu mah orok nu kos itu makanan-makanan teh ya lain maksud seubeuh tapi maksudna hayang aya nu dipake ka resep jerona makanan nah eta jelema-jelema nu kos itu ibadah kos kitu teh ya ieu dikhawatirkeun tetep ka sorgana nu kos kitu mah sebab boga kahayang ka makhluk lain ka Allah taekeun ku urang lantaran urang geus salat bae umur geus kolot kamari mah salat teh urang teh sieun ka neraka hayang ka sorga sieun ka neraka hayang ka sorga tingkatkeun ku ari mah aya urusan sorga jeung neraka mah jatah mah urusan Allah mending ka Allah nu nyieun sorga jeung neraka adapun deuk di ka sorgakeun deuk di ka nerakakeun kumaha nu nyieunna bae abdi mah hayang ka nu nyieunna bae ieu mah ngomong takos kitu ngomong babari pelaksana mah pan hese atuh hese pelaksana mah ngan ngomong doang atuh unggal pidato ge bisa ngomong makos gitu tapi pelaksanaanana coba di jero hate urang rek teu hayang ka sorga teu embung ka neraka teu embung ka neraka teu hayang ka sorga hiji Allah ta eta teh lamun boga kos kitu tah urang tekad di jero hate wali ngaranna sia ibadah bae mun hayang teu naon bohong henteu deh bohong sayang ka sorga nya henteu sapira sorga atulah makhluk-makhluk kayaknya dadamelan Allah sia sieun ka neraka mimbung sia dek dibeuleum atuh masalah mah dibeuleum aja kudu bogana ieu acana dibeuleum diasur-asur atuh los bener sia masuk aju kos kitu sia dek itu lamun ku Allah di ka nerakakeun atuh mah nya Allah ngararakakeun mulai tah geus rada turun mah nya geus rada turun tah rada sieun nya lagi sarua nya Allah tega ka aing ngararakakeun je atuh sapira sia ulah-ulah sia wali ge wah di ka nerakakeun maka neraka tuh sapira sia mah wali lain kiai lain sapira tukang toge heuh nya atuh sia salat bae embung nerakanya kitulah kira-kira turun berarti kan aing nu asli mah lain kitu sia kudu dia ibadah bae ka Allah aing mah ka Allah sia yang ka surga nya henteu moh meureunana sia embung ka neraka henteu nu bener sia ieu bener aing mah kajian kuku mah ka Allah bae lah sia mah kajian kuku ge bohong ih aing mah kieu aing hayang ka surga aja aing mah teu pantes di ka surgakeun sapira aing di ka nerakakeun atuh meureunana pantes ba pantes bae ngan sabenerna mah aing nyeri ka neraka mah tah jadi bae ka Allah bae nyanggakeun adapun dekan mana nama kumaha Allah bae eta teh asli di jero hate wali eta teh geus we jadi ibadah sedekah geus teh hayang ka alam teh hayang nanaon salat teh hayang ka alam teh Allah tah eta teh kan kudu diurus melalui thariqah nu kos kitu teh supaya bisa kieu urang hirup teh Gusti
sapira abdi atuh jata tadina ge eueuh haju aya diayakeun ge ku Gusti berarti abdi teh nu Gusti haju abdi hirup ku ari sapira hirup abdi atuh ja ieu teh aya hirup teh aya nyawaan bae sedengkeun nyawa ge ditempelkeun ku Gusti mun ku Gusti dicabut umeureun abdi panyanggakeun sadaya-daya sapira abdi atuh Gusti harta-harta abdi mau urusan luareun abdi janu Gusti keneh loba nu sugih di cara rabut mah jasara rusah bae atuh komo abdi nanaonan nyanggakeun sadaya-daya sehingga sapira abdi Gusti lah abdi mah nanaonan ngarasa nanaonan terus makin hari makin nanaonan rasaan diri makin nanaonan Gusti sapira abdi jawayah paeh mah paeh bae dek diabdikeun diri abdi ka Gusti cak Gusti salat cak Gusti puasa cak Gusti haji cak Gusti perang abdi dek disiapkeun demi ngaladen ka Gusti sapira hirup abdi atuh Gusti jan teu perang ge wayah paeh mah paeh bae geus bae ku eueuh nilean eueuh hargaan eueuh kaluhuran diri abdi perasaan ku handap-handapna abdi dek ngabdi ka Gusti jam sabaraha titah Gusti abdi siap ngalaksanakeun andai kada kudu perang paeh di medan laga kudu kahook diri abdi nyawa tarohanana njagakeun Gusti abdi mah hayang ka Gusti wungkul pan eta ngeunaheun jasa tah lamun geus kitu hudang tengah peuting Gusti abdi dihudangkeun ge ku Gusti haju tiris ge nang Gusti abdi deuk garingkuk deui nang Gusti dia tolol beureun sia mah cenah dek ngabdikeun eleh ku tiris dicoba urang hudang peuting ku tiris dicoba hudang peuting ku panas dicoba urang teh ku sehat dicoba urang ku gering ayo sia lamun endek ngabdikeun diri sia ka aing ngarasa diri sia nilai ngarasa diri sia pangkat coba ku aing dek dicoba sia hayo kaingkeun coba urang keur sehat na Allahu akbar dibere sales basa etik cek pamajikan ka henteu ka masjid emang salat subuh boro-boro ka masjid salat gencan emang kunaon moal salat tenan nyegering emang kunaon bongan Allah mere gering ka aing tuh ngabongankeun ka Allah pantolol tan teu tuh urang mah kos kitu bae nah mentak wali tah malah meniskan ka Allah dak wali ngaranna segala rupa geus ka Allah nah ulah rek garusak anjeun di muka bumi dengan persyirikan dengan permaksiatan sabada dirapihan ieu ku ayana rasul-rasul nu diutus ku Gusti Allah terakhir utusan Allah adalah Kangjeng Nabi wad'uhu doa ku maneh ngadoa maneh ka Gusti Allah ka pangeran dengan syarat tambah dua khaufan wa tama'a inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin sanyana rahmat Allah teta qaribun deukeut binal musinin ka jelema nu nyieun hade urang kuari teh ngaji urang kuari ibadah deuh nyieun kahadean tinggal ngalengkah doang ka rahmat Allah keur carita rahmat Allah anu hakiki ira Gusti atuh tinggal sakedeung deui mana geus kadeuleu ku waliullah mah rahmat Allah teh dibentukeun sorga ku Gusti Allah teh ngan teu hayaangeun ka sorga hayang ka Gusti na bae rahmat Allah teh qaribum minal musinin dekat ka jelema nyunin hade jelema nu ibadah ka Gusti Allah maka rahmat Allah teh deket rahmat Allah teh kanikmatan Allah deket teh iraha kahalangan ku paeh doang ketika paeh tek nyana ngalengkah ka rahmat Allah masyaallah ieu urang kuari ngaji terus salat terus puasa terus zakat aya fakir miskin bere aya yatim piatu bere anak pernahkeun ku urang ibadah tentrem ka Gusti Allah eta ngaranna urang muhsinin nyieun hade eta teh deukeut ka rahmat Allah nu ngahalangan antara urang jeung rahmat naon hirup ketika hirup urang dicabut paeh ngaranna urang ngalengkah trek ka rahmat Allah di dunia mah carerik pamajikan cerik anak cerik murid cerik kabeh tatangga carerik kabeh yang cerikan kadedeh kanyah jeung sajaban nyana nu dicencerikan keur seserian di rahmat Allah masyaallah qaribum minal muhsinin deukeut ngan kahalangan ku paeh doang paeh trek nyana ngalengkah ka dinya ya Allah ya Rabbi nu mantak lamun jelema nu luhur jasa mah akidahna imanna ketika dititah perang teh siap naon sebabna paeh trek
ka rahmat Allah. Paeh slek ka rahmat Allah. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Tanu mantak sanajan kukumaha ge tetep bae urang ngaharepkeun rahmat Allah jeung rahmat Allah teh deukeut jasa ka urang, tinggal urang kuari mempersiapkan diri untuk masuk ke rahmat Allah nu dihalangan ku paeh. Samemeh urang paeh, siap-siaplah urang ngalobakeun nyieun kahadean supaya urang asup di golongan muhsinin lantaran nu deukeut kana rahmat Allah mah inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Mudah-mudahan urang kabehan diasupkeun ka golongan muhsinin sehingga urang aya dina rahmat Allah, urang balik aya dina rahmat Allah, urang bakal kana rahmat Allah babarengan jeung ahli-ahli rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Bi barakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasyiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima.